Iman urang mah kieu kadang di luhur, kadang di handap. Kadang naik, kadang turun. Di mana-mana urang, iman urang. Urang teh ya migawe maksiat, teh iman urang teh keur turun. Di mana-mana urang keur migawe taat, iman urang teh kumaha? Naik. Tak urang dina sapoe loba keneh mana? Di mana-mana loba keneh maksiat, berarti iman maneh loba turuna, berarti iman maneh eueuhna naonan. Di mana-mana urang dina sapoe teh loba keneh taat ka Allah, kumaha? Iman urang teh naik. Matak dawuh Allah Ta'ala ngimankeun ka aing teh kumaha? Dawang. Sunda nama kumaha? Taat ka Allah teh kumaha? Dawang. Inti nama ngaji teh kudu naon? Kudu dawang. Teu menang lup. Teu menang lup lah gitu. Cegah sinyal lup lah. Itu urang malu matak ai urang matak lamun hayang teu loba maksiat tong loba titingalian. Kuring oge matak hayang kawin teh loba titingalian.